Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun Jawa Barat boga sakumna kapunjul dina widang sport tourism. Kukituna mangpirang kagiatan sport tourism dikokolakeun kalawan mayang minangka salah sahiji lengkah pikeun mupulihkeun widang ekonomi Jawa Barat. Mangpirang kagiatan kawas ngurilingan sababaraha jajalanan Kota Bandung ngajug-jug ke Pangandaran tepi ka sasepedahan di Pangalengan dikokolakeun ku pamarentah Provinsi Jawa Barat dina raraga ngarojong sport tourism di Sakulia Jawa Barat. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun bari ngagunakeun standar prak-prakan anu profesional, kualitas sport tourism di Jawa Barat bakal jadi juara. Dirina nembrakeun Jawa Barat boga mangpirang modal sangkan punjul dina widang sport tourism. Jadi kita punya semuanya untuk menjadi yang terbaik di sport tourism. Ini termasuk kebangkitan ekonomi setelah pandemi. Iya. Tadi aja saya bilang kan baru otomotif ya datanya yang saya tahu. Ini kalau dikalikan yang lain-lain non otomotif triliun-triliun. Sport tourism ge jadi salah sahiji lengkah keur mupulihkeun widang ekonomi Jawa Barat. Pangnakitu Ridwan Kamil ngebrehkeun dina kagiatan sport tourism anu dipaju di Jawa Barat kacatet ngagolangna duit tepi ka 1,5 triliun. Budi Hartati, Bandung TV.